Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Damang kanca. Alhamdulillah kanca tepang di sarang Abah Awi rauh Kang Kevin. Kanca dangu Abah Awi di sakuliah dunya. Hapunten samudaya kalepatan. Nada agung cukup lumur jembar pangampura anu katedha ti wargi-wargi sadayana. Tangtos dina sajroning Abah ngadongeng seueur kalimah atanapi kecap anu kirang merenah anu ngajantenkeun jaheut kana manah kanca dangu sadayana. Sakali deui hapunten anu kasuhun. Hatur nuhun kana rupining pangdeudeul pangrojong ti wargi-wargi Abah sadayana. Muga naon rupi anu parantos didugikeun disanggahkeun ku palawargi sadayana kenging pangwales mungguh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Sakitu nu kapihatur insyaallah insyaallah ye hanca urang keur yeuh deui. Muga wae atuh henteu ngaraneg heula. Wilujeng, wilujeng kanggo sadayana kanca dangu Abah. Mangga kanca sok ah. Madep. Ulah hilap kopi oge lalawuhna supados anteng kanca. Mangga nyengakeun kanca. Kujang pusaka. Yasana Bapak S. Sukandar. Kanca dangu sadayana kamari teh nembe dugi ka minangka jawabanana. Pelawar batu teh ditenggorkeun deui ka jero kebon. Blug. Ninggang taneuh. Lantaran boh jat nika boh nyitur sinah rikat naker dua nana nyingcet ka gigir. Bari panon mah ngabureuleung kaluar sarta tetela katempo nu jail teh aya di satukangeun tangkal jengjen. Lantaran nyangka kada malatea, jat nika teu ngalobakeun omong deui. Kok bae batu nu cikeneh teh dicokot. Celat manehna ngaluncatan pager kebon. Sarta langsung bari nimpukeun batuna ka tukangeun tangkal jengjing. Maledogna teh sahabekna. Lantaran ku jat nika geus cukup bisa dibalitungkeun. Yenda malak tangtu bakal luncat ti tukangan tangkal. Aduh, ujuk-ujuk kadenge sorak nua gerok. Lantaran batu teh kena pisan kana sirah Musa. Sarta teanta parah deui. Cerat baik manehna kaluar ti tukangan tangkal jengjen. Langsung manehna nyampe ke hareupeun jat nika. Urang lajengkeun. Montong kurang ajar sia. Orang mana sih teh? Musa kontan morongos ka jat nika. Coba si Rahmah nyanyautan ti dirasa iya. Jat nika kaget. Lantaran tetela lain damala. Mentong api-api dulu. Sah sih teh? Dek ngajago di dia.
Coba gera jajatan si Musa dulu. Musa amarahna ujug-ujug muncul gue. Nyarita gitu teh. Barijeng nepak-nepak dadana. Ini. Si Musa teh. Montong ahuntus ya, bobo jodohan. Kadia, urang sangharepan ku aing. Ungkur we Kang Jat. Sabios, si kasebelan teh, urang warah ku inah. Nyetur si inah, sanggesna morongos Musa. Seterusnya nyarita kajat dika, berjelat, manhena luncat keluar ti kebon. Ceregedeg, gigirin jat nika. Kumaha, baheula deuleu aing bobo jodohan teh. Hayo. Aya nama sangharepan ku sia. Maju deuleu duanana. Musa amarahna beuki kagila-gila. Ke. Saha eta ina? Jatnika nanyakeun ka nyetur sina. Bobojohan Kang Jat. Pepikiran inah manehanna teh. Kahayang meuweuh namung teu dilayanan. Akhirna janten sapertos nu edan. Nyetur sina bari ngadila ka Musa. Setan kuntil anak sia. Musa nu memang nafsuna geus teu kawawa, geus teu mikir panjang deui, sabrut bae manehna nyebrutkeun peureupna ka nyetur sina. Jeung kaula lawana Musa. Coba geura jajal yeuh, wawasena si Jatnika. Jatnika geuntak ngahadang ka hareupeun nyetur sina. Tuh. Pikiran Musa ku Jatnika ditakis ku leungeun kencana. Bareng jeung eta beureup ka tujat nika nyebrut ka hareup nu dituturkeun ku tunjelan tuurna deuk ngapeso tuluangan an bae Musa ngagentak luncat ka beulah kencaeunana bari ngasupkeun sodokanana deuk ngintip iga burung rek aya jat nika rikat ngagilek nyerong atuhu ngahembatkeun teungeulan leungeun ka tuhuna nu dibarengan ku nyebrutna beureup kenca deuk ngadagor careham sedengkeun dampal sukuna sakilat meta ngasupkeun ulin minang. Tumarapna ka Musa ngan ukur bisa nakiskeun leungeun ka tuhuna. Nyaeta nuker waktu tadi deuk dipake nyolok iga burung. Atuh, leungeun kencana sakilat dihembatkeun deuk dipake meupeuh pigeulang leungeun ka tuhu lawan. Kukituna, gerakan dampal suku lawan mah sama sakali. Kumanehna teu katiten. Nu akhirna ngacedak kana beuteungna. Musa ngahanyu bari badana ngajaregjeg ka tukang. Sabot kitu Jatnika rikat nyampek ngabarengan gerakan peureupna deuk ngakempur palipisan. Tapi kanyataanana Musa masih keneh bisa hojah. Manehanana ngagentak nyingcet ka beulah kenca bari tius peureupna nyebrut. Tong ngalobokeun pamolah Musa. Jatnika nyorowok bari rikat ngagilek ka beulah katuhu. Lah, peureup katuhu Musa nyampek deuk ngadagor careham. Nutu merapna ka Jatnika. Ngagentak ngagerakeun leungeuna nu maksudna deuk ditewak pigeulangna. Sedengkeun peureup kenca Jatnika rikat naker deuk neumrag dada. Rek aya Musa oge cukup cingceung. Kalawan sakilat naker manehna geus bisa narik deui leungeuna bari ngagilirkeun badana ka beulah katuhu. Teu anta parah deui. Hiu, des. Pigeulang leungeun Jatnika nu deuk ngahanca dadana. Kumanehna dihanca ku teungeulan kedet. Aduh. Jatnika nepi ka ngagero. Lantaran karasana asa potong. Tapi sanajan kitu, manehna ngagentak nyebrutkeun peureup nu memangna keur manco di hareup. Rek aya, Musa ngagentak ngajengkatkeun suka tuhuna ka hareup bari dibarengan ngareundeuk sagemlengna. Geus kitu, kilek manehna ngenca ngarodon jeung gerakan peureup kenca. Duh, teu salah deui nunyel kana beuteung Jatnika. Ayeuna mah Jatnika nu ngahanyu, ngarasa eungap ka bina-bina. Sabot kitu, teungeulan leungeun katuhu Musa rikat nyusul tepus sarta teu salah deui macedak kana iga burung. Nupikeun Jatnika mah kapaksa manehna kudu ngagerung. Ngan bae, kakarasa kitu mah tumerapna ka Jatnika taca naon-naon. Rikat leungeun kencana dihembatkeun nu maksudna deuk ngakebu punuk. Tapi Musa ngagentak ngageser robah kuda-kuda ka beulah kenca bari ngadiuskeun peureup katuhuna nu maksudna deuk ngahanca di beuteung. Rek aya tuur ka tuhu Jatnika kabur ditunjalkeun manten teu salah deui tu. Musa ngahanyu seperti tadi we bari panona ngapurileng ka luhur. Geus kitu rikat Jatnika ngahembatkeun dua leungeuna nu maksudna deuk ngahanca puceuli ku teungeulan kepeng.
Oguh we tumerapna ka Musa. Lain deui ngarenyapna. Ku kituna. Ngagentak manehna ngajauh ka tukang pikeun nyalametkeun diri. Ngan bae Jatnika ngagentak ngangsrod ngagunakeun jalan jero. Geus kitu, heat. Dampal sukuna meta. Cedak ngahancak buah bitis. Aduh. Musa ngagero bari badana ngagaleong. Sarta geus teu bisa ditahan-tahan deui. Ngan kebut bae manehna namru. Sakuma tangguhna oge ari dituar ti handap mah teu burung ngagebru. Tapi nya eta moal pati-pati mara galungan lamun pangabisana teu bisa diandalkeun. Harita oge ngagentak Musa hudang deui. Ari korejat, ari cerelat bae manehna luncat ka hareupeun Jatnika bari ngagempurkeun peureup ka tuhuna. Sedengkeun leungeun kencana geus ngangkang di luhur. Nu maksudna deuk ngagebug hulu. Tapi Jatnika lain deui rancingasna. Bareng jeung datangna panarajang, manehna ngagentak jingkrak kebelah kenca. Tuh. Dengan Musa ditakis. Tapi lain deui Jatnika ngaranjugna. Lantaran takisanana teu mempan. Artina leungeun Musa keukeuh nyuruntul. Kukituna ngagentak manehna luncat ka tukang salengkah. Musa langsung ngadiuskeun peureupna. Jatnika ngagentak depok ngagunakeun ulin Minang. Rokaya Musa rikat ngaregog lantaran manehna cukup surti diteruskeun mah lain deui matak bahlana. Montong kalah kakak daprak neprek Jatnika. Ayo dulu aing tarajang deui ku sia. Musa ngayehkeun bari ngahehe. Dikitukeun teh Jatnika saeutik oge teu nembal. Cilagedeg bae manehna nangtung deui. Tapi tacan ge bener kuda-kudana. Musa geus ngajorelat manten nyampeuk ngabarengan gempuran peureupna deuk neumrag dada. Ngan bae, Jatnika ngagentak mundur bari satekah polah ngaronjangkeun leungeuna. Krewel. Pigelang leun ka tuh Musa beunang ditewak sarta langsung ku Jatnika dicentok. Rokaya, peureup kenca Musa sakilat ngadius ka hareup. Ku kituna, Jatnika kapaksa ngajorelat kebelah kenca. Geus kitu, kilek. Panehna nyerong atuhu sarta langsung ngahembatkeun tenggelanana. Cedak. Teu salah deui ngahancap punduk. Musa ngagerung bari badana kontan ti kusruk. Ngan bae, manehna masih keneh bisa ngawasa dirina. Heat. Tenggelan leungeun katuhuna diheumbatkeun. Cedak. Keuna ngagaleong deuk labuh. Sarta sabut kitu, Musa ngagentak ngagurinjal hudang. Rokaya. Sanajan bener Jatnika kaayan sukuna keur nyanyangutan. Harita keneh oge geus bisa ngawasa deui dirina. Sarta langsung manehna luncat ka luhur. Cedak. Dampal sukuna teu salah deui ngahancak sirah Musa. Nu harita masih keneh ngajurung kunung. Aduh. Musa ngagero bari sirahna ngadang ngak ka tukang. Sabot kitu. Jrig. Jatnika hincak di taneuh. Tanta parah deui. Sebrut wae manehna ngagunakeun gerakan rabuk kelong. Gapruk. Kak. Beuheungna dicekek satakerna. Musa ngeceak bari sorana telepas. Leungeuna duanana ukur bisa ngopepang teu puguh, teu bisa digerakeun. Lantaran tanagana jadi leungit sama sakali. Sarta deudeulanana ngadadak jadi kararoneng. Kanca dangu sadayana. Sabot kitu. Ngagendak Jatnika nunjeulkeun tur ka tuhuna. Cuk, ngabeset hulu angen. Geus kitu ngagendak cekelanana dilesotkeun. Tapi diteruskan ku tenggelan kepengna ngecedak kana puh cilina. Ari cedak, ari koceak we. Musa sorana manilas lesan. Geus kitu cedak ditimpah ku peureup kembar nu keuna pisan kana beungeutna. Tobat. Musa ngoceak deui badana ngagedebut satakerna. Tapi tetela kanca. Daya tahanan mah matak ngagetkeun naker. Eta we manehanana masih keneh bisa ngagurinjal hudang. Ngan henteu ari ngalawan deui mah manehna kalah ka terus ngabecir teu sirikna notog-notogeun maneh. Jatnika nu memang ngarasa keneh penasaran rikat manehna ngudag. Rokaya lumpatna Musa sanajan bari siga nu sakalor tapi terus ngabelenyang teu kajero lembur tapi ngahaja milihan nu suni.
Kajen teing bari kukurubutan di nubala. Dapon ulah nepi kabisa katewak kunu jadi lawan. Kanca dangu sadayana. Lantaran ku anggang na tea. Nu dijero imah mah sama sakali. Tenyahongen yen harita teh Jatnika keur galungan deket kebon. Ngkongkoh bae ngadarongeng. Uplek naker. Nganyitur sinah ngarongheap rurusuhan. Ngabejaan nuker ngariung. Yen Jatnika ayeuna keur ngobrot Musa. Cikeneh kungsi galungan, tekaburu dihulag, sugantea bakal benang. Ari iya kalah katerus bae nu diudagna meleteng kasih si lembur. Saha si Musa? Tah, kuring terang tempatna. Mangga urang susul. Jangdik. Hamami nyorowok bari rikat miheulan luncat kaburuan. Atau sidik katut nuduaan geus tengah lobakeun ditatanya. Rikat taluncatan kaluar. Nusa terus nangga berengbeng nuturkeun Hamami. Lalumpatan ngaliwatna kahareupeun imah Juhana. Bogoh we nuker ngobrol di tepas teh. Lain deui karageuteunana. Ka Hamami mah apaleun. Yen manehna teh lanceukna nyitur sinah. Tapi kanu tiluan nyaeta ka sidik Medi katut Damala. Ulah boro-boro make wawuh. Nempo oge kakar harita. Sedengken Musa lumpatna langsung ka imahna. Maksudna rek menta bantuan kasemah bapana. Jatnika terus ngobrol tukangenana. Sanajan bener Musa teu bisa kacerek. Tapi Jatnika teu leungiteun tapak. Musa terus dikuntit ti kaanggangan. Sadatangna ka imah bapana. Dan taparah deui jeleng bae Musa luncat ka tepas. Cedak panto imah nu memang nakir nutup kumanehna ditemrag. Brai, muka. Sedengken maneh anak-anak ngegebru di tengah imah. Mangganing hari tateh bapak anak ker ngobrol jeng semahna. Ay. Unaon maneh teh Musa. Bapak anak hari bus. Ngerasa kaget nulain dikieuna. Mireungeuh pepetaan anakna harita. Ongkoh deui. Mireungeuh kaayaan beungeut anakna mani barengep kitu. Getih hubungan. Kanca dangu. Musa teu ngajawab. Tapi manehna kalka nunjuk kaluar. Nutu merapna kaki semah geus teu ngalobakeun ditatanya. Wah jelang bae. Mana luncat ka tepas. Nusa terusna tuturubun kaburuan. Lantaran geus teg bae. Yen Musa teh aya nu ngudag. Bener we teu salah. Breh nungudagna geus deket. Tapi lain deui ngaranjugna. Sidik teu kaparingan. Yen nu ngobrot Musa teh mana horeng Jatnika. Kukituna manehna lain terus nyampeuk. Ieu mah kalah ka malengkot nu maksudna deuk terus mabur ti dinya. Atuh Jatnika barang ret mireungeuh nu tuturubun ti tepas. Leuwih-leuwih ngaranjugna. Sidik manehna oge teu pangling. Yen eta jalma teh padirja nu memang kumanehanna sadulur-dulur keur diteangan. Motong lompat dirja. Jatnika nyorowok bari peuleusat bae nambah tenaga. Lantaran geus kajudi, padirja teh deuk terus kabur. Padirja teu nembalan, teu ngaliuk-liuk acan malah. Manehna kalah ka terus we ti babaranting nu maksudna deuk muru jalan satapak. Nungkena beras ka jalan rondaan. Orok aya tibe hareup ujug-ujug aya nu tingrong heap nu tayalian ti Hamami bareng jeung Sidik sedengkeun tukangeunana Medi jeung Damala.
Badirja. Sidik ngagerok kaget. Tapi barije ngarasa bunga deui. Ogoh we. Tumerapna ka Badirja. Sakadapan mah matak sawan kuya. Carek wilanganana. Ti tukang dibarik maung ti hareup disampakeun lodaya. Tapi teleungiteun akal. Kentak manehna luncat ka beulah kenca deuk norobos ka jero kebon. Rokaya medi teu cicingeun. Ngagentak manehna ngabelesat ngagunakeun gerakan engkang-engkang. Sea kapru. Padirja nu harita kakara ngagilirkeun awakna deuk mengkol. Geus dikerkep manten pundukna ku medi. Mantang mabur sia. Dirja kajaba lamun tinggalkeun heula tah kanyut kunangna. Medi ngahihi. Bari pageuh nyerek punduk Padirja. Jarak sik pageuh mamang. Ngalobakeun pamolah mah dudut we kantong Semarna. Jatnika nyakakak tapi napasna bari ngahegak. Dek lumpat ka mana Padirja? Dasar kudu beunang, teu burung we kapanggih. Sidik nu harita geus nepi ka palebah Padirja teu asa-asa deui. Kek bae Padirja dicerek pepeuteuyanana. Ampun. Ampun Ujang. Ampun. Ampun. Padirja ampun-ampunan bari humarurung. Moal kitu kieu Padirja. Asal ulah ngalobakeun pamolah. Sidik ngahehe pinuh ka bunga. Dalian leungeunna dik. Bisi kabur. Da malah ngahehe bari ngasomkeun tali injuk meunang ngalaanan tina pager. Is, moal kuat ku tali nu kitu mah tuh. Ku yeuh anggur mah. Jat nika bari ngudar bulitan banring trisulana. Ogoh we, ku eta mah memang nya tuh haga. Kulit munding kitu piraku we make pegat. Ah, bener. Bener ku yeuh. Sidik bari nampanan tali banring. Nugus dilaan babandul trisulana. Sarta geus kitu mah ngan raketak raketak bae pigeulang leungeun Padirja teh ditalian ditalikungkeun ka tukang supaya hese meta. Diajal mah di tangan hese Dirja. Hayo init. Jat nika nyentak bari tong Padirja cina leumpang teu sirikna dijongklokkeun. Bari jarak amana? Sim kudih tenun. Padirja maksakeun nanyakeun. Bakuna mah ngarasa curiga sok sieun dirina dipateni. Maklum manehna rumasa geus nitah nandasa kardan alona padahuri. Deuk dipasrahkeun kana wajib sina nyicingang pangberokan. Daek atawa henteu Dirja? Jat nika nembalan dreges. Kan cadangu sadayana. Dijawab gitu teh Padirja teu nyarita deui. Manehna terus bae ngaru. Sartangan brai bae. Panto nu disarig sigan besi. Ngadadak nembongan. Geus disawang ti ayeuna keneh. Yen manehna pasti bakal menang hukuman nu kacida beratna. Sanajan bener. Maot nakardan teh. Teu langsung kuleungeun manehanana pribadi. Tapi da puguh. Manehanana nu jadi dalangna. Jahat nama, ulah-ulah, leuwih-leuwih ti manehanana. Kancadangu. Sedengkeun ari bapana Musa. Mirengeuh semahna pada ngiringkeun teh, geus teu bisa naon-naon. Ibal teu nyarangkeun we, bari ngarasa teu ngarti saeutik-eutik acan. Lantaran ari manehanana mah beunang disebutkeun teu nyahuan urusanana. Aya eta oge karepna deuk ngahulag. Bakunama naon sababna Padirja make ditalikung ngan teu wani pok babakunama dumeh mireungeuh hamami batur salemburna lain pedah sieun ngan pamikirna bapana Musa moal patipati Padirja harita pada newak lamun taya hal-hal nu kacida pentingna atuh tina perkara kajadian nu karandapan ku anakna kumanehna geus bisa dipaparah. Masalah ngaganggu deui nyetur sinah. Memang lain jore-jore pangabisana.
mun ditagenan teh geus tangtu moal tahan. Atuh ku pihak sidik. Manehna teh diantep we deui. Teu ditanya, teu ditakon. Lantaran geus bisa dipastikeun. Tina perkara maotna kardan mah tangtu taya hubunganana jeung bapana Musa. Numatak jol bae ditinggalkeun ngan ukur pada ngareret. Atuh barang geus nepi ka imahna padahuri. Puguh we. Boh dahuri, boh nyitur sinah. Lain deui ngarasa kagetna. Bari teu ngarti meus-meus acan. Kapan Jatnika teh ngobrot Musa? Tapi naha ari balikna kalah ka ngagiringkeun padirja geus ditalikung. Ngan barang ku sidik geus diterangkeun saha-sahana. Tumerapna kapada huri, tesirikna emprak bakating ku bungah-bungahna. Nyitur sinah atuh teu kurang-kurang. Ngarasa atohna. Nyitur sinah atuh teu kurang-kurang ngarasa atohna. Padirja kabeneran bisa katewak teh. Bari amarahna mah kontan musial. Cacakan lamun teu dihadang ku Jatnika mah. Padirja teh tangtu kana ditampilingan nya-nya. Kanca dangu sadayana. Lantaran perlu pikeun nganteurkeun Padirja ka pamengpeuk. Kapaksa poe eta keneh oge Jatnika ka nu sejena kudu init deui ti Cibaregbeg. Hal ieu teh pikeun padahuri mah jadi matak atoh teu atoh, bungah teu bungah. Atohna dumeh Padirja pareng katewak. Teu atohna pedah kaanjangan anak ku sidik sadudulur. Sasatna maningan sakoteap naker. Leuwih-leuwih nyetur sinah. Malah antuk nama. Make ngarasa tugenah sagala. Kubenangna Padirja teh. Nungalantarankeun. Jatnika kapaksa kudu init di kapamangpek. Tapi ku Jatnika terus dipuk-puk ku caritaan-caritaan numatak ngagedean hate. Harita oge sajeroning ngalanteurkeun ka sisi lembur. Jatnika mah jeung nyetur sinah. Ngahaja mandirikeun maneh di jejeran Gudamala. Omat atuh Kang Jat. Ulah ngawadulnya. Tong rengse mah. Kedah engal-engal ka dieu deui. Nyitur sinah ngageuri. Bari leungeuna pageuh montel. Ih, tangtos atuh inah. Teu kedah hariwang. Kang Jajat tangtos bakal ka dieu deui. Mugi sing percanten we. Jatnika bari ngareret kanu keur ngembing gigireun. Puguh jejeroanana mah Jatnika oge lain deui sungkaneunana. Kudu buru-buru init deui teh. Cacakan lamun teras ku kawajiban. Hoream naker deuk init teh. Sing percanten we lah. Tangtos Jajat ka dieu deui. Piraku dugi ka plengles onaman. Atuh ganggarateun nyajat. Damala nemrong bari nyarengeh. Nyao ah. Sok nyariwang maneh mah nyarita teh Damala. Jatnika nyentak bari ngadelek. Ih. Nyariwang kumaha ari Jajat? Nyarita sabener-bener make disebut nyariwang. Teu kaharti. Damala disentak teh kalah ka ngahehe. Leres ah nyaliwang. Sanes kaduang gedean hate Damala mah. Kalah ka ngocok geuning. Itur sinah ngadelek ka Damala. Bari camerut baeud. Ari inah Kang Damala mah sanes ngocok. Tepisan-pisan. Namung ieu mah minangka ngahibur. Kitu tah. Kandeng Damala. Dikep ugra. Jatnika bari ngulangkeun deungeuna. Nu tumerapna ka Damala. Ngagentak ngejat ka hareup. Nyamperkeun abringan sidik. Nu keur ngiringkeun Padirja. Dijejeran ku padahuri jeung ku hamami. Deuk ngalanteurkeun nepi ka wates lembur. Thank you.
kanca dangu sadayana. Dina sadatangna ka pamengpeuk, langsung kakawadanaan. Boguh we, pikeun pihak-pihak nu aya kapentinganana. Lain deui ngarasa bungahna, barang mireungeuh padireja hasil katewak teh. Kukituna, geus teu kudu dibejer beaskeun deui. Kumaha sidik sadulur-dulur, kebekna ku pamuji. Kukitu teamah, jasana natrat ngabantu pihak nu wajib dina widang keamanan. Dina papariksaan saheulaanan, teu matak hese. Padirja terus terang ngaku kana sagala kasalahanana. Kukitu teamah, kumaha deuk mungkirna. Puguh babaturan manehanana kabeh pada ngabeuratkeun ka manehanana. Yen maot nakardan teh lantaran dititah ditandasa ku manehanana. Geus karuhan kitu mah. Bring sidik katut nusejena ngadatangan imah parasim. Sakalian bebeja yen moal lila deui oge deuk terus marulang deui ka Garut. Ngahaja diheulakeun bebeja nyaeta meungpeung aya kasempetan. Beres tidinya. Bring sarerea kamancagahar. Nyaeta pikeun nepungan pasabri. Atau tewudu. Nunembongkeun kasono teh. Mani tesirikna silih rangkul. Tiheula tekungsi nyimpang. Lantaran. Tenyahun. Pernah-pernah nak. Mana horeng. Imana pasabri teh. Tesakumah jolokna. Ti jalan gede teh. Tejauh. Beres sesonoan beri terus popoyan, yen deuk mulang tereh-tereh kadayeuh. Bring arindit ka Cilaut Eureun. Perluna pikeun nyekar heula ka pajaratan Pajamal. Aki pituin Medi, nyaeta guru aslina Parasim katut pasabri. Didinya teu lila, lantaran masih keneh aya jug-jugeun. Bakuna mah, poe eta keneh hayang bisa datang ka kontrak Miramare. Kukituna. Geus beres mah nyekar. Bring bae arinit deui. Kabeneran aya wahon kontrak ka Miramare nu deuk balik mentas ngirimkeun peti-peti karet. Atuh teh hese. Sararea ceruk celak marilu. Malah Parasim oge jeung pasabri terus bae ngabiur marilu ka kontrak Miramare. Sakalian bari deuk anjang sono ka Pak Arman. Barang Pak Arman katut nusejen ngadenge dongeng nak sidik. Tekira-kira milu suka bungah nak. Tetela pancen nu digarap ku sidik sadudulur teh temu badir. Aya hasil nak. Hal iya teh lain mang rupakeun bantuan enteng-enteng pikeun wajib mah. Kanca dangu sadayana. Lantaran ngingetkeun talatah na Ki Ajar Sancang Tea. Temangkuk sababaraha poe deuk bae sidik katut nusejen pamitan ka Pak Arman. Deuk terus marulang ka Garut. Nupikeun Pak Arman mah. Geus teu bisa megatan atawa ngahulag deui. Ongkoh eta deui. Pang-pangna mah. Ngingetkeun talatah na Ki Ajar Sancang. Kudu buru-buru ditepikeun ka Pagumilar. Katut ka Aki Musani. Numatak sakumaha beuratna oge kapaksa ngidinan. Isukna beral mariang deui ti Miramare bari dipirig kupang jajap dibarengan kupang doa-doa salamet. Sedengkeun Parasim mah jeung pasabri geus leuwih ti heula baralikna ka Miramareuna ngan ukur sapoe. Langsung nu dijug-jug teh cibaregbeg. Pikeun manggihan heula dahuri katut nyitur sinah. Sakalian deh bebeja yen deuk terus marulang kabale geusan ngajadi. Geus tangtu bakal nyimpang heula ka Mandor Besar Sarmin. Sakalian deuk ngabejakeun tina perkara dirja. Boh ka Mandor Sarmin atawa ka Pamadkasan di Awilega. Dina anjogna deui ka Cibaregbeg. Teu wudu mani dibageakeun ku kasono. Malah Bapa Musa katut Musana oge kabeneran keur ngaranjang kepada huri. Nanyakeun sabab-sababna pangna padirja jadi babandan. Barang kupada huri geus diterangkeun. Kakarang artieun yen kitu duduk perkarana.
atuh tetalangke. Manehna terus bae sanuk-sanuk menta dihampura. Sama sakali teu nyaho yen padirja kitu talajakna. Harita teh diampihan soteh bubuhan ka sobat. Atuh juhana pipiluun menta dihampura ka nyitur sina. Sarta manehna terus terang yen teu geuneuk teu malekmeuk cang bulan 14. Geus taya gantar kakaitan deui ayeuna mah. Nu aya ukur kaduhungna geus ngajalankeun riributan jeung nyitur sina. Matak pantas mun kaayaan di imah padahuri teh ngadak-ngadak jadi kebek ku kabungah. Ngan kituna teh teu rila kapaksa kudu sapunyere pegat simpai. Nu engkena bakal paturai patepung deui. Perlu nama balik heula ka Garut pikeun nganepikeun talatahna Ki Hajar Sancang pikeun Aki Musani katut pagumilar. Cici baregbeg nyimpang heula ka kontrak Neglasari bari sakalian wawarti tina perkara hasilna ngabledig padirja nutu merapna ka pihak mandor besar Sarmin atawa pihak pamadkasan teu wudu matak bungangang guligah hate. Teu kudu dicaritakeun kumaha nganuhunkeunana ka sidik sadulur-dulur. Beres di Neglasari kakara ting baliur deui muru ka dayeuh Garut. Mun sidik mah jeung Damala katut Medi teu wudu paromana halegar naker. Leuwih-leuwih nu duaan mah puguh bakal bisa tereh-tereh tepung jeung kikindeuan nu salilana mangen dina ati. Tapi jat nikah saurang. Maneh nama ngadadak nguyung. Lelembutanana lir nuka coceng tinggalin di Cibaregbeg. Malah mun seg kadenge gerentes hatena. Heg disaluyukin jeng pupuh kinanti. Mata kie pok-pokanana teh. Nalantung mulungan Tanjung. Bari matik Neglasari marak bak kembang er mawar pacampur jeung kaca piring sengit kembang sumarsana bawa angin ngadaling-ding nu bingung pikir mang paung keur ngerik reak risi hariwang reak kelar tagiwur teu ngeunah cicing nu laip kirasana awahing hayang disanding kembang kuciat jeung pulus baligo ka pipir-pipir samangka di kali jaga ngalahan tanan kujami daun pulus di lulunan kembang kaso kaca piring sugan duriat tumulus di dago bari dipikir kasuka di jaga-jaga hoream kudu mehlami sugan tulus lalaunan sejangan tos berang peting. Alhamdulillah tamat kanca. Icarios teh direngsekeunana dina pertengahan sasi Juli tahun 70 hiji. Rengse kanca kujang pusaka, alhamdulillah. Mugia ieu dongeng sing tiasa kapetik hasilna kaala buahna. Mawon tangtos kedah ditebihan nu sae. Atuh pulunganeun pikeun dijalankeun ku urang dina kahirupan sapopoe. Ti Abah rawuh Kang Kevin hapunten anu kasuhun tangtos. Kumargi ieu teh naskahna naskah
lami. Seueur seratan-seratan anu memang teu patos jelas, nanging alhamdulillah dilelekan lajeng dipernahkeun teu wantun ngaropea margi aya nu kagunganna. Eta anu nyeratna kitu tah kanca. Insyaallah, insyaallah urang tepang deui dina carios anu sanesna. Muga wae sakali deui ieu carios sing aya guna sareng mangpaatna pikeun hirup kumbuh urang sapopoe. Ki Abah, hapunten. Hapunten pisan tangtos seueur kacaletotna. Seueur balelolna. Insyaallah dina ieu teh aya nu diropea ku Abah. Sakedik Abah muga wae aya widina, aya kecap-kecap anu memang kirang sae bilih diturutan ku barudak. Utamina aya kecap-kecap gogog gitu tah kanca nya ku Abah teh sok dipikeun bae eta mah. Sakitu kanca. Hapunten sakali deui, hapunten. Tangtos seueur kakirangan kalepatan. Mangga atur nuhun kana sagala rupina. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.